Raih berang datang nimbungan minuhan hilang mata rupi ngajin indi ngesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangudai mitra sareng sim kuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Hatur nuhun kanu parantos kalomentar nya mitra. Mudah-mudahan kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageung tinu dipasihkeun anak ka Mang Anggang. Mudah-mudahan sadayana dada ramang, sadaya rehat, ya mitranya. Aya dina ginanjar kayu lejengan, mulus rahayu berkah salamat. Sanaos teh dibewarakeun hiji-hijina, kumargi supados teh nyangkolong teh ingkan waktu samitra, kumanggang dikumkeun we. Ti A dugi kajet anu parantos maparin komentar, like, oge nge-share dongengna, oge kanu mararanco, oge anu te komentar teh sabios, ya mitranya, atur nuhun. Sadayana oge sami manggang tengah benten-bentenkeun gitunya. Mudah-mudahan urang teras riung mungpulung dina ngagegelan pagelaran dongeng Sunda nu diayakeun ku channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Nyotoy ingat tuku sasana mah sarerea ge poekeun tembalna bari gek diuk dina batu tuluy nyabakan indung sukuna bari nyagir. Aduh cenah bari umarurung. Nah kunaon eta teh Usri? Hah kunaon cek nu nanya tadi? Adeh ditajong tadi keur lompat aya wae ka bawa sial. Nyane nya nu tadi ditanya ku dewek teh. Tuh nggak bubu dudut baik ditanya sanyanya teh. Tuh datanya hokuring oge. Nok sari cina cek batur. Eta kebari nunjuk kaki irang dius kuring ge. Tuh dah si Usri mah ditanya kukuring ge palias tenembal. Cek saurang bari nggak deketan. Gogna gogi gireun nungurutan indung suku. Sangkanana nok sari meren rek babagi dius we hayang sebeuh sorangan. Hehehe kadelesan geuning kabala teran kop tarimakeun Usri bagian tinu geulis teh tah. Hehehe si Raing ari ngomong teh ulah ngareukeun kanu meunang tunggara teh ade kudu tumpah tampa masing banyol ge cek nu mawa panakol kohkol mairan. Haah sangeunahna we heuh ai teh tembal si Usri nu digerendeng kalamas kremes eraeun. Tah dugi ka dinyanya mitra. Tungtung dongeng episode anu kamari. Kumaha salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae. Lempang udak paninengan muruh waktu satangtungan mudak lampah saamparan. Kelanan-kelanan cek pakuwu kadia kulisi Marsuha cenah cek pakuwu deui ngagerowan Marsuha nu imahna di sisi cai. Mangga juragan kuwu wayahna bawa ka imah maneh we heula bi mandor tuh karunya. Mangga juragan ku mangga
tembal Matsuha bari guragiru ka imahna. Nyai amparkeun samakna nyai. Cenah, kanu jadi pamajikan ana. Aya naon juragan? Tanya kulisi. Iyo bimandor ye. Bawa kadinya ta. Tak kadinya ka imah anu deukeut tah ka imah Matsuha. Heh bawa kadinya. Sinareureuh karunya. Eta sakalian tembang mandor deui tah. Sekalian Sumarja oge tah si eta tah sanggarana tah. Heh si Kamah sina milu. Rek ditanya. Cenah bari leos ngaleos di heula. Muru imah Matsuha nupang deudeutna ka Cigede. Nempo pakuwu muru ka imah Matsuha. Liut nu narongtong teh ngaraliut kalebah dinya. Mirengeuh kitu pok pakuwu kapala be. Aye lebe ka dieu lebe. Cenah ngagupayan palebe nu masih morobot maca istighfar. Kumaha juragan? Tanya palebe. Iya jelema ulah sina ngagimbung kieu ye. Bawa kaca anggur. Sina nareuleuman. Papai layon noksari sing imeut ka hilir-hilir sing kapanggih. Buah kabawa palit. Mangga. Cek lebe ngarenjag kawas nu kagebah. Kadarieu kabehan kadarieu. Kacai ka dieu kacai. Cek pala be deui. Liud nu narongton teh ngaliud deui ka sisi cai. Wayahna anu bisa teuleum ancrub kabeh. Urang tareuleuman. Papai sing imeut tepi ka hilir-hilir. Rungkun-rungkun ilikan suai-suai. Aya naon ieu teh? Aya naon pala be? Cek lalaki nu kakarak jol tumanya bari haruha hareho. Tah geuning maneh sarlaib. Heh, kabeneran. Maneh bisa teuleum lin. Ari kitu kumaha? Cek sarlaib. Nya eta nok sari kabawa palit. Sok teuleuman. Tayangan sing imeut. Cek palebe kalean daria. Atuh geus kitu mah anu bari sateuleumah sakabehanna mukaan baju jeung calanana. Ngan saukur make kolor wungkul gebrus-gebrus weh. Tareuleum asup kawalungan. Kasup ki sarlaib. Geus kitu mah palebe ngaleos deui ka imah Matsuha rek ngabandungan pakuwu papariksa teh. Astagfirullahaladzim. Cek pakuwu bari ngarahu gek diukeuh dina korsi butut nungan hiji-hijina nu aya di tepas imah Matsuha. Aya wae. Cenah sabari melong ka bimandor ret deui panonangan ret ka sawarehna nu dibarawa ka dinya. Kaditu bawa ka jero sina ngagoler berean citis Matsuha. Cek pakuwu kana boga imah. Mitra sanggeus ngareureuhkeun kareuwas jeung geus dibararecai ku pribumi pok pakuwu nyalukan. Ka dieu gare Sumarja. Kami rek nanya. Cenah, ari palebe jeung kulisi dariuk dina salu. Ditungtung tepas. Sumarja nu masih keneh di jero digupay deui ku pakuwu telila gek deui gigireun kulisi. Dimisi kamah nu tealian babuna Mang Mandor teh. Geus ti tadi ucang-ucangan dina Bang Barung. Bari ngalahun baskom wadah seseuhan. Kumaha ieu teh cenah mimitina lebe? Cek pakuwu ka palebe kalayan malapah gedang heula. Nu ditanya teh palebe, kusabab nya palebe pisan nu harita nitirkeun kokol di sisi walungan Cigede teh. Kadongkapan ieu abdi teh? Sumarja. Jawab palebe kalayan daria. Geus kitu. Tah, rasa rusuh nyarios ke noksari aya nu margasa dipalidkon atuh teh talangke diusue muruk ka Cigede bari ngajurung nitir teh acan ka bujang turas tarosun. Tembal palebe. Cik Marja, nyarita sakali deui kumaha mimitina? Tanya pakuwu ka Sumarja. Anjing teh pun adinya sehan nanging amlang dugi ka kinten-kinten jam 8 dongkap-dongkap disusulan ku eta ku si Kamah tah. Mung aya seseuhanana wae cenah ngalumbuk geuti usat acret satrasna mah abdi geus teterang
cek Sumarja nembalan kalayan Daria. Enya eta teh kamah? Tanya Pakuwu ka Sukama. Sumohon Bapak. Jika dia ngilikan deui saseuhanana nu kacaritan geutih teh. Ah, buah keur halangan. Henteu kitu keur datang bulan mah nya keur palangan. Ah, pirang aku juragan. Palangan kana kutang-kutang. Cek palebe. Ah, bisi we kaula mah teu nyaho. Mana beuk ka dieukeun? Cek Pakuwu song wadah saseuhan diasongkeun ku Sukama. Ya tetela. Moal salah inu bergasa. Sumuhun kitu sangkian genut. Cek palebe. Kelanan. Eta sugan bejana sajana nu babarengganya seharita. Dukanya. Sugan manehna Sukama? Cek palebe bari merowong ka Sukama. Bartos nama serangnya Ece. Tageni. Saur Pakuwu bari pok sasauran deui. Cik teh yang si Ece. Kulisi. Cenah ka Kulisi. Samemeh Kulisi nembal pok Sumarja ngomong. Si Ece. Enya jeung si Ece kama. Cik Sumardaya, Cik Sumarja nanya ka Sukama. Mohon Bartos nama. Tetela. Moal lepat si eta sigana juragan Kuwu. Cik Sumarja. Ari kitu tanya Pakuwu rada ngarenjak. Si Ici teh geus lami ngeuweun ka Pun Adi. Malah tara nanya-nanya acan eta teh. Mun sakali nepasaran dog oge, tara ngareret-reret acan. Sok bulang maleng wae eta teh agan. Kutan kitu. Pedah naon cenah? Timburuan juragan. Pedah salakeun hayangeun ka kumaha? Delengean teh timburuan. Pedah salakeun hayangeun ka Samarja. Sok sing wakca supaya puguh maluruhna. Sumuhun hayangeun ka Noksari. Salaki si Ece teh juragan. Si Misja nya salakina teh. Tanya Pakuwu. Tah sumuhun jang Misja sun. Gelanan. Asa aya bieu si Ece teh. Nya asa nempo cik nyalukan Kulisi. Cik Pakuwu nitah Kulisi nyalukan nya Ece. Mitra kaum dangu, singkat cerita, sanggeus Nyi Ece nyampak pok Pakuwu mariksa. Siga keuna asana. Tah geuning deet. Kelanan Ece, tak diuk di dinya deket si Kamata. Bade naon juragan nyaur abdi, asa rerewas teuing. Tong api-api sia, ceuk Kuwu jol nyerang we. Naon atuh salah abdi teh juragan? Aya naon ieu teh? Noksari dikumahakeun ku sia. Atuh duka. Abdi mah terang. Bohong sia. Daek mah do tah. Daek di pasar gelap. Yo, sia teh Ece. Katindih ku kari-kari deuleu. Tadi sia babarengan nyeuseuh jeung Noksari lain. Ari nyeuseuhan mah rumasa abdi oge. Tapi da teu rumaos sasarengan. Papadaan wae juragan. Manehna dihilir abdi digirangeun anak. Cenah bejana babarengan. Ya Allah henteu. Ujung-ujung hoyong sasarengan sabala-sabala acan. Ceuk si Ece bari camberut. Tah geuning. Kunaon sia sabal ka Noksari? Sabal tuh dah. Ngagoda salaki batur kena-kena. Jadi ngewa sia tah. Ngewa ka Noksari. Bohongan tuh dah. Paingan dipergasa ku sia nya. Dikitukeun ku Pakuwu si Ece ngarenjag sanggeus nyusutan kesang nurunung dina tarangna pok mehna nembalan. Ku harianun palias teuing juragan paralun daek dicekek tetelo daek pae. Alah make jeung susumpahan sagala sia. Laras juragan daek keket sing ngarabak di jero kubur kasumpahan oge. Gandeng sia tong sagala daek teuing palalaur. Ceuk palebe bari molotot. Sanes kitu palebe. Tersuka tuh dadu kuring dituding-tuding. Yo Ece, mangka gerak regapkan ku silaing Ece. Cek Pakuwu deh. Kami lain tudang-tuding. Danya uwe deh nuharita babadengan jeng Noksari teh. Ibalti mane?
Aya juragan. Basa abdi wangsul teh, yaudah nyeseh kene. Tah, upami serang yaudah mah, rumah os abdi teh sesarangan. Malah sabatu rejeng. Sabatu rejeng. Yaudah pemajikan si Adnan. Semohon, daik medu. Mangga si cia, tong daik-daik deui sia. Daik-daik upama lieta teh. Cek pala be deui bari ngusap pandadana sorangan. Tuluy istighfar meuri marobot. Mitra kaum dangu, di luhur langit lenglang taya aling-aling, sada koleangkak meninggalik kekalayangan, matana seket mencerong kahandap, keur ngimpleng anak ayam. Dina kaayaan kitu pok pakuwu nyarios ka kulisi. Cik teang sioda kulisi, cik pakuwu. Sarameh kulisi nembalan pok de sumarja miheulaan. Sioda, bualara sioda. Geus pasti si Oda anu jadi ulur-ulur teh. Juragan kubu. Cek Sumarja. Nah banget ku yakin Sumarja. Aya pakuat pakaitna kitu. Pedawe minggu kepengker si eta teh kungsi ngontrok pun adi karo rompokna. Kungsi ngontrok pun adi karo rompokna. Ngontrok. Pedah naon cenah? Tanya pak kubu. Sumarja tenembalan kalah kakalamas kelemes kawas nuera. Nempo pamolas Sumarja anu samodal kitu, si Ici anu masih aya di dinya pok nyelang omongan. Ah, mun sabah kitu nama juragan. Darang da berehan teh kapanan juragan. Nu geulis teh. Cek si Ici, tekebat ngomongna ku sabab digebes manten ku palebe. Gandeng sia teh Ici. Sabal tu da palebe. Nyaneh mah, teh ade kitu teh deuleuh. Ya dengekeun. Ari kanu geus tilar sakumaha ngewana oge hampura wae, doakeun anggur. Sek pakubu dikitukeun si Icih ngabalieur bari camberut sok geuwat susul si Oda. Cek pakubu deui ka kulisi. Mangga juragan mangga. Cek kulisi bari ngaleos indit. Mitra kaum dangu, setengah lompat kulisi merukai imah si Odah teh. Barang anjog kabulan imahna nyampak jelemana keur moe-moekeun baju. Odah, cek kulisi. Wayah na yumi lu kaci gede. Diangkir ku juragan kubu. Har. Na yanon ieu teh bapak? Tembal Odah. Kewe di ditu, nam-nam anggur. Bisa kabur beurang. Tembal kulisi. Sanggeus nulakan panto terus bae Odah ngislik nuturkeun kulisi nu lempang meni rusu. Teu kakocapkeun di jalana, barang anjog ka sisi walungan Cigede, nya Odah tuluy dibawa ka imah Kimar Suha teh. Sing kancang lempang teh Odah, kalekeun pisan. Cek kulisi. Tadi uk di nyata. Ngeser si Aici. Cek kulisi deui geus kitu mah kulisi kaluar deui. Nepi di luar jeung ngajangjen bari nyerangkeun nu keur tadeuleum teh jauh tina cang tangkal cengkeh. Mitra kaum dangu, sroge si Oda nyampeurkeun kanukeur ngariung teh. Di samping jangkung luareun kabaya ditiung anduk, leungeun leungeun bajuna digilingkeun handapeun siku. Gek diuk gigireun Ici bari rungah ringe. Gering ece di dia aya naon? Cena. Ditanya kitu Ici tenembal ukul ngareret ka pakuwu. Oda, cek pakuwu. Enya sia tadi babadangan nyeuseuh jeung Noksari. Mohon. Tak kitu. Tong ada rese. Tuluy dikumahkeun ku sia teh. Nya eta teu kabujang teras dipoekeun da ka pegatna pi beas heula.
Hah? Naon dipoekeun teh? Sumuhun seseuhan. Nembe cik kana dipoekeun oge. Nah, los-los kana seseuhan sia. Har. Nanaon atuh juragan? Cek si Odah bengong. Sia nyaon ok sari anu malideukeun. Terang. Nguping wartosna. Mubur tiis abdi mah juragan. Tok pakawulanan oge. Hah? Ngomong naon sia teh Odah? Eling sia teh. Cagur. Mohon tidak. Majah nadi lebok curi ge makhluk itu mah. Jadi kusianya eta teh dibalideukeunana. Barang ditanya kitu mah si Odah teh jadi ngagebeg satekar kabak. Kumaha juragan? Dibalideukeun ku abdi. Telepat eta teh. Nah. Heuh, aing nanya. Beda naon sia marga sajalah mah? Ih, paralun. Paralun tobat. Ngimpi ge di anjir mandi boro-boro mehan jelema mencit hayam ge teu tewasa wewe mah. Lain ngewa si ate ka Dok Sari. Ditanya anu samodel kitu si Odah teh nembal ngabetem bari ngegel biwir. Enya sia basari teh cenah kungsi ngontrog Dok Sari ka imahna. Bener eta teh. Si Odah ngabetem kene. Biwirna teh peperekat. Mitra kaum dangu wanci geus rek manceran harita teh. Kaayaan mungguh panas hareudang ngan ukur kaupahan ku hiliwirna angin gunung. Dina kaayaan kitu di Mahmad Suha masih nyampak nu papariksa. Di luar kulusi masih nangtung bari ngabadega sakapeung nyekelan tuurna. Ka dieu atuh kulusi. Ngajengjen wae di luar cangkul. Cek palebe. Ah di dieu wae palebe. Bisa eta angeun deui rarese turudung ka wae mah. Tembal kulisi. Kujengkang kana beuti cengkeh. Gogna gog. Kusiwal ngaluarkeun bako, pelanyun udud, bari nyerangkeun ka nu tareuleum keneh di walungan. Kocapkeun di Mahmad Suha. Pok pakuwu tumanya deui ka nu keur dipariksa teh. Ngomong sia teh Odah. Nah, ngabetem wae. Enya sia teh ngondrog Dok Sari. Cek pakuwu. Sebal tu da juragan. Ta. Jadi heuh nya. Pedah naon cenah urang untrag-ontrog? Pedah si lonte sidang dasangar. Hirup ngagujurudkeun modar ngariweuhkeun. Hirup ngagujurudkeun modar ngariweuhkeun dasar haram. Ke. Naonan sia teh? Make ngacapruk teh puguh. Cek palabe. Sing bener ngomong teh atuh. Isin ku juragan ku uwu. Cek kepala be merongos bari ngurutan dadahna. Tuluy merobot. Merobot deui kedal istighfar. Si Odah ngabalieur, beungeut pias biwir ti papareket. Bawaning ku ambek. Aduh, pedah naon sia ngontrog teh Odah? Tanya apa ku deui. Tuman juragan lah. Da memang kudu disurilam jelema kitu mah. Mana teu nyesakeun salaki batur tuh dah. Asa ku deres teuing juragan. Loba batur ge kabeja nu ngarangda nu lalacuran tapi asana teh asa teh kitu-kitu teuing juragan. Nyeri abdi teh juragan nyeri. Heeh, dikumahakeun ku sia teh. Tadi ku kumaha juragan? Pan ngewa cenah sia teh. Mohon ari ngewa teh mah. Ari ngewa teh mah na taku sumun. Tadi kilungan ku abdi ge. Nanging turu mau sari kitu-kitu mah. Elingken abdi oge juragan elingken hari kudu merga saja lemah mah. Jen atu hari itu mah. Cek pakuwu. Sugan inget ayah sadei di cegede harita. Taya doi. Nanging kekeke. Ayah sana mau juragan. Ta. Basa abdi rekwang sulte. Ayah Kang Abas mentah sasa kadituken. Sa. Kang Abas juragan. Abas. Sumohon. Kang Abas. Kadituken teh. Kadituken ka mana? Sumohon tilemburkeun mentah sasa kadituken.
mentah sasak. Tak geni. Lebe, mana kulisi? Cek pakuwu bari ngareret ka palebe. Ya itu sun di luar. Gian sakada. Kulisi. Kulisi. Iya juragan, mangga. Tembal kulisi. Bari kuniang hudang tuluy ngeprukan bujurna. Gidig nyampeurkeun ka nuriungan. Aya si Abas cenah. Cek pakuwu ka kulisi. Si Abasnya? Nya, kumaha kira-kirana? Teu curiga urang ka dinya. Heh, pedah we. Darada baraga jula sana si eta malit. Aduh katunya. Tembal kulisi bari ngahuleng sakadapan, geus kitu pok deui cumarita. Nanging kamari ieu kantos bade garlut sareng Wikarta eta teh juragan. Hah? Bade garlut sareng Wikarta? Si Abas teh. Sumuhun. Alasan wae kabur kabujang dipisah ku abdi sun. Rek garlut? Sumuhun. Beda naon? Marabut ke Noksari. Hah? Noksari di wae? Sumuhun. Ah, asa loba pisan pajejeutna dedengean teh. Cek pakuwu bari ngarenghap sababaraha kali. Kop kana dompet bako dina pesak kampretna. Tuluy ngalinting, cekes dur pelenyun-pelenyun udut. Tudah cek abdi ka juragan. Cek si Odah, teu tuluy ngomongna ku sabab kaburu digebesan deui ku palebe. Jep Odah, repeh si atuh. Tong pipiluan. Si Odah ngabalieur terus malik ka si Ici bari pok ngomong. Sebal abdi mah ceuk. Asa kakarak manggi. Cenah. Si Ici unggeuk ngaheukeun. Saha didol diduakeun dikilukeun hate kapanasan awak katirisan. Kumaha mimitina kulisi ngorek gelut teh geuning teu lapor. Cek pakuwu sanggeus batuk sababaraha kali. Ah, lain pakuwu eta mah batuk manganggang. Cenah teu ngaku. Bari miceun calacah rokok kana liang palupuh anu bolong. Cager. Di beberes kumaha. Sumun, di beberes bawah tangan bae juragan harita teh. Da teu kantos gerelut naon ge teu kantos harita. Heeh. Teras rapi deui. Kumaha mimitina cik pok ceritakeun. Atuh darak-dak ku kulisi diceritakeun. Ku kulisi diceritakeun ditetek di jalan terakhir sakanyaona. Kieu juragan. Harita teh si Kito cenah. Tos maheutkeun janji. Janji jeung saha? Sarang Wikarta. Rek nepungkeun manehna ka Noksari, sumun ditempungkeun jeung Wikarta di Masih Kito bade lohor. Si Kito eta si Kito popotongan nyi dari mi teh ya. Tah sumun eta. Pan panglayar sarareha eta teh juragan. Terus kumaha? Poho meureun si Kito teh da loba ting nu ngajangjian. Hah? Nya si Kito teh meureun poho da loba ting nu ngajangjian. Jadi cindakna kumaha tuh? Tah, jadi jeung si Abas oge kitu cenah pasinina teh juragan. Kitunya. Rupina mah kitu juragan. Sumun. Poho teh panginten si Kito teh, malum panglayar dadakan, kaburu kapohokeun ku persenan ulangkung ageung. Munggu keur mejena mah rema kapanan, asa payu jualan acahna. Dar ka ditu ngajangjikeun, dar ka dia ngajangjikeun, dar ka ditu nganyakeun, dar ka dia muguhkeun. Terus kumaha geus kitu? Tah, singkat cerita. Badannya dak kawanci asar keur jongjon hotel jeung nyirangda. Si Karwita teh torojol si Abas, der we ribut. Oh, terus barang abdi kadinya nu saurang keur nyakal halu. Nu saurang deui ngajawang rancatan. Untung kaburu aya ki lurah sareng abdi sun. Sumun, nu kararesan bade jajab ki lurah kana yeuh teh ya. Walah, mun teu kitu mah kumaha boa sok geura taroskeun ka kilurah, mun teu sumping tidak yeuh. Ceuk kulisi nerangkeun. Sok atuh susul si Abas ayeuna. Mangga-mangga juragan, mangga-mangga. Tembal kulisi bari ngagidig deui rek ngajug-jug ka jero lembur. Leulin sakali anjeun teh bulan-bulan kasalahan sami meninentuin.
kajeng asa berat kaleka kajeng abdi can boga arah abdi bulet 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 lepas di kajeng abdi bulet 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 lepas di kajeng mitra kaum dangu pasir ipis ngadingding wetanen walungan nucaina ngagulidag syah ngaguruh awor jeng sorangin ditema kusara manuk dialokan kusara londok adi langit lenglang taya aling-aling mega bodas sirna teing kamana tonggohen sasak cigede ayah jalan saat apak anu arula arire nanjak mudun dipapayesan kura rambu jalan anu ngaroyom kaya ning kasok manjah jeng daun tepus oge tutuhan lainna anu ngarambat ka jalan dina kaayaan kitu heuleut sawatara lila ti harita torojol kulisi torojol deui samemeh ngajugjug kariungan pakuwu manehna naungan heula kanukeur nareuleuman walungan teh kumaha panggih layonok sari teh ceuk kulisi ka salah saurang nukeur nareuleuman walungan cigede altaya tembal nu saurang ari si sarlaib aya di dinya ceuk kulisi deui bari tuang tong ka walungan aya naon bapak ceuk sarlaib nu keur kada kodok kada rungkun saliara nu aya di tebe hilir ari si Abas maneh nyaho ka mana si Abas saha bapak si Abas si Abas kateuing atuh bapak poe ieu mah kuring can manggih si Abas kaparan biasana jeung maneh ceuk kulisi bari ngaleos majugjug Imah Madsuha barang jog anjog kanu riungan nempok kulisi ngarong heap nyorangan pok pakuwu tumanya geuning lengoh kulisi tanya pakuwu anu mawi nuju taya taya teh taya ka mana sina nuju ka pamulihan si Abasna aduh kumanya ceuk saha ceuk bojona juragan tadi kumaha ceuk sia odah ceuk pakuwu deui bari malik ka si Oda ada muhun tadi mah mentas di sasak cigede tembal si Oda katengan jujur teu bohong sia teh wantun sumpah juragan daek ngadenge si Oda geus susumpahan deui calengkeung pala bae mairan heuh awas ya mun susumpahan deui Oda duraka eta teh deuleuh ceuk pala bae mairan adalah rezeki tu pala bae kasian duraka kuring mah ari bener mah heuh kajeun tembas pakuwu sugan eta Oda maneh balik ti saya aya keneh teu nok sarina aya nuju nyase ari nempo si Awas basa maneh di jalan arek balik ka imahnya sumohon ira cenah ini teh si Abas teh kulisi pakuwu nanya ka kulisi tadi wanci pecat sawan sun sanggem bojona mah taguni buah heueuh si eta nu boga dosana buntutna nu kamari ieu teh beureun basarek geura lutea moal salah kabur atawa rek miceun salah sah meureun ambe teu kasangka ceuk palurah leres moal lepat eta teh ceuk Sumarja rek naon atuh los-los ka pamulihan si Abas teh heuh da teu bogoan baraya di tiwasana teh geus baku ari pulang anting ka ditu teh mah ngadon ngadusintir eta teh dasar buaya karanjingan pisan tapi dah sok muru burit sasari namanya mun sok jeng si sarlaib ungkal poe oge tapi cikene si sarlaib maka panggil dicai ker milu neleman adi ditanya si Abas kamana mayah nebat rung hari inge terang cina cek kulisi angges mau salah hari gitu mah ngajan nyingkir micin salasa sangkan tegak sangka buat tului kabur cek pakubu mitra kaum dangu akhir nama sakur nu aya didinya tayanu nembal ngan bati silih reret bae jeung pada baturna si Odah jeung si Icih ting karuciwas wae harewosan panona meni ti delek-delek wae bawaning puas meureun maruna bobor karhayuan. Hati ka
kapanasan awak katirisan. Aleh waktos na Sep Mitra. Cagela urang tunda episode anu ayeuna. Pikeun enjing pageto urang teraskeun deui. Ngawa mohon ka bujang neng nong Mitra. Atuh nuhun Mitra kasadayana anu parantos manco. Urang mudah-mudahan tiasa patepang dangu deui enjing atanapi pageto nya. Teraskeun hanca dongengna. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang si Gotaka. Permios. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Lempang udah.